Kalian ucapan bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun. Para alun da ampun kadat kumaha agung. Sejambuka tutungkusan warisan karuhun. Tu dipinding kusili besindir silok kajeng sasmita. Rung payung gerabuka agung. Gergending gerameken jung gereng ser gerapa paken sumangga nun tanda-tanda kekuasaan Allah diciptakan di antara aranjin mapasakmi jin geus ditebarkeun di antara aranjin bibit kaasih jin kanyaka sangkan aranjin ngarasakeun katingkriman bisa dikirim satemena dinu kitu teh kandung ayat-ayat kaagungan Allah pikeun kaum nu malikir. Alhamdulillahirabbil alamin. Tunduk waktu nu rahayu datang mangsa nu utama kasep sakedap. Wa rek markes heula sangkan aya dina dinulur kawilujangan jangukeun. Luhun sampurna kana maha agung nu kagungan kun ngapayang kun jelek. Hadep kumelar. Sakura asana. Di langit pating karalim, di bumi pating kulisik kumerlap di alam masa dina hati anu masket dina iman dina Islam Muhammad kitab na Quran Nur Karim nu dang
Kalau subhanahu wa ta'ala rehna dinadangan ayun aki kapapan cenan pingin mapagun anu kasep anu tandang gandang wayah nahulah ya diwagul laku akinya sakedeng yus kumaha aki dimana orang teh teh iya teh disangkan hurip aki uluh sangkan hurip loba dulur loba barayanya rame pokoknya mah di dia mah pasti rame heula ieus ulah lamiting da ieu teh di jalan nya bilih ngalalangkung aki teh ti simpeureum teh ti cigasok teh ieu teh meuni janari Allah tanggina rusuhan abis si kaberangan rek mapageun anu kasep maklum rada rusuhan ka ieu teh ieu asa aya nu poho aki teh nya naon diinget-inget di tadi teh aduh nya naon aki teh cing atuh kataan heula aki diikeut da kite parantos ieu teh tu sakieu gayana di dodot pon kitu deh parantos kan ya. Kehula naon dia temani poho kita tadi diinget-inget balapan meren acan aki pokoknya apa panitia nak hebat ini mas segala disodorkan ya. Kehula bener yus naon aki ambu lengsir si ambu tinggal si penari adu manis ya mana aduh jika dia hula ambu kadia kapayun ambu awas kudu semangat gitu saya ini kelungkuan ya, kemarin itu muni segala lesot iya bakat niku semangat pokoknya nama di dia mah kudu disemangat kan ya. Kayak mana rek disawer ini Allah kayak hula nah dibukut hula dibukut nah kan dia awas pocong aduh pokoknya nama kudu semangat di dia mangken ini mana di lek dan rek disawer apa aja sarang ku ibunya nah eta geura aduh jeung kudu make kembang segala aduh aduh ilaha illallah sok ditalian heula ta geus nya nini kumaha ki hadi heula ka dieu kumaha ulah lila teuing da urang teh di lapang bola nini jalan
iya, jalan rame iya lintas pantura teh aja. Urang papakeun ku urang nya nini sok sing pararageuh heula sing pararageuh. Kerek ti urang loba incu di dieu mah geura tingali, loba nu nyawer geura ah pokona mah singali. Ya, hayo ke heula ke heula ke heula ke heula ke heula ke heula. Kumaha? Geura cicing heula. Aing ni ripuh ya teh pan. Heula ke heula. Nini nini kumaha ki? Apal aki urang mana? Urang mana kitu? India. Urang Sunda, urang Sunda nini keheula ka dieu sih. Ai cenah teh heueuh urang India. Urang Sunda mah sagala ge kudu tartib nini. Pasti. Ulah geus porosot aya paribasa mimit ku kudu amit kala kudu bebejan eta tarajan dicak. Awe tereh. Heeh, siap, siap, siap. Soal sakitu ayeuna ku aki urang Singlar. Bibit panyakit urang rujit balai sing tararepi. Lamun nyawer sing darareukeut ka dieu. Si ayeuna. Sok tepungan ka ditu aya waktu maneh ayeuna kurang langkung ya genep jam kuring. Cekap. Ayo ah, bismillahirrahmanirrahim.
sami teuing hapatosna da ieu teh di jalan. Ini urang doakeun we ku sadayana mudah-mudahan panganten sakali, calon panganten sakali. Amin. Sing samawa ieu ya. Hayu ah, urang papageun Rama Sinta ka payun. Dua insan papasangan mirip putih jeung poe kurang mirip cincang lalakon kaabadian Rama jeung Sinta kudungan cik dina acini hidup duaan dina bening asing meninggal turut ka cinta jeung kanyaan anaknya beral hidup gerangnya gera lakonan hidup anjir anu sangat tanya di barengan ku kaluhungan asih rejeng kaya Sumping, ini jadi sumping
anu datang sareng pamita bal kasih geratampi marati asih anu janten ibu pangbagian anu janten rama sumangga salajengna dihaturanan pangrasa ibu rama teh calon pangandet istri pada sakalukeun mang leat marati anu kasep anu tandang ganda anu diaping ku kulawargi anu insyaallah sekedap di sejana honan yang di pasini napasan subayana kumang rupikin catur rabi bangga awis bakti hidup calon mertua selanjutnya semangga keluarga pesan bangga selanjutnya bang api digetos ku ibu rama calon mertua hidup kasep kanggo dicanaka patempatan kanggo akad nikah bali dipotot mangga nah digetos pangapingna hidupnya sumangga kanggo ka panitia beras persiapkan patempatan anu baris diangge kanggo acara salajengna acara serentampi miwah akad pernikahan mangga dipersiapkan mangga mangga ayeuna urang ngalatkeun ka tempat lumangsungna acara anu salajengna